Duh, nonton teh beak ya wipina eta na pocerna. Ah, nunjuk heula ka si Nyai. Yuk, sama sama gitu ah. Eh, nunjuk heula ah sugane mere si Nyai. Mere si Nyai perku deui, si Nyai teh mere nganyuk. We bayarna mah. Apa si orok ngirim. Sugan mere kitu oge deh. Juga aya itu ningan. Nih. Nih. Hah? Nih. Iya, enak. Kak. Enak baralok-baralok. Ayo pacar nih. Ini pacar nanti teh. Jeung HP pacaran. Kamari ge can dibahayaran rek nganyuk deui. Teh kumaha sih teh? Bapak si orok ngirim. Oh, siapa sok tara lapor. Mun kaliwat mah sia sok tara dibayar sapohoan. Aneh aing mah teu hayang teuing. Nah, nganyuk deui we nama tuh. Kamari ge encan aneh geus nganyuk deui. Ayo we nganyukan mayar henteu. Nganyuk heula perku teu karunya. Karunya karunya ada manehna ge teu karunyaeun ka aing, ka aing bangkrut nu batur aing ge. Dianyukan deui. Awas nu ka tukang sana kamari nyokot tilu bayar. Heeh. Ah, nganyuk deui bae maneh mah tara ingetan anu geus ka tukang mah geus teu dibayar. Ah, arek dibayar. Engke mah nganyuk nganyuk ke mayar henteu. Nganyukan kumaha? Saminggu. Gede-gede teuing saminggu mah atuh da duitna meureunnan. Nah, iya nu eta we enak nu goceng sama teh. Anak aku nu goceng itu. Heeh. Ya sabaraha jam? 12 jam. Meureun ah sakedeung atuh. Ah, kumaha sakedeung oge. Nu gede-gede teuing mah duitna ke gede teuing meureunnan. Ah, anu saminggu. Tong mah. Moal dibere ku aing ge. Atuh nyi saminggu nyi. Geus eta ini teh tuh nya nganyuknya. Nah, war teh deui nu kamari ge can dibayar teh nganyuk deui. Untung ku aing dibere geus ya. Bedegong koret ah. Koret-koret. Heeh. Mantog gitu mantog. Rek.